اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وكذلك زين لكثير من المشركين قتل اولادهم قتل اولادهم شركاءهم syuraka'uhum um li bisu alaihim dinahum dinahum walau sya'allahu Allahu ma fa'alu wadharhum wa ma yaftarun kadalika ayka kaya barang zuyina den papaisi lahum kadwe yasika pirin kabe ma opo barang kang den tutur ya si barang zayana lika sirin ah kalangkung zayana parantos mapaesan ka sirrin kadwe wong ake minal musyrikin na saking musyrikin KBkhotla Aula dihiming ngabunuh pirang-pirang anake musyrikin bil wadi kalawan ngubur anaklah anak awewe hirup-hirup be wadi kalawan mendem anak wadon ip-ip suroka uhum opo pirang- pirang setaneh kang kaya baturna iya si musyrikin kabe nyatana minal jini saking jin biropi benang diropa lapan suroka uhum tarkibna pailun iku dadi pail lapan zayyana wapi kiroati lan ing dalam satu wajah kiroat bibina ihilil maf'uli wan ngadeg ke nana lapad uh, Zayana kadwe mabnuulillmaafful berarti kama Zuy nalika Sirrin suroka uh <tik> warop kola lan kalawan ro napad na kos Wanasba wanasbi Adi lan kalawan nasab nalapad Adi Awaladi bihi kalawan lapad zuina dinasabkin, wajari suroka ihim lan kalawan benang dibaca jernal lapad suroka ihim. Tarkib Nabi idopati him kalau Nidaopat kena lapad suroka, wapihilan ikut tetep ing dalam bijari suroka ihim. Alfaslu utawi misahken benal mudhofi wamufleh antara mud mudleh Bil mafuli kalawan dadi mafful wa ya duru lan ora dadi berbahaya ya Alfaslu wahotulpat kola Ahim Kotslak suroka ihim kapisah kulapan dihim li suroka kadelapan suroka li amrihim iku karena pedah kalakuan suroka bihi kalawan sering kotslak sering ngabunuh liar <laughs> li dohom dropon lagi ngaruksak suroka kb hom ing ya musyrikin kabe ayuhlikuhum ya yasi suroka hum ing yasi musyrikin waliyal bisulan terpontal nyampur aduk yasi suroka suroka setan ya yukhlitu tegesen nyampur aduk yasi suroka etala awal kotsla awaladihim suroka uhum suroka noeta alaihim ing atase musyrikin dinahum ing agamane yasi musyrikin walau sya allah lamun ngersakeun sapa Allah ma fa'aluhu ing barang kang wis ma fa'aluhu maka orang migawe ya sapa kaya si padarhum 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 wa ma yafturun walau sya'a lamun ngersakeun sapa Allah ma fa'aluhu padarhum wa ma yafturun maka orang migawe ya si kufar mekah kabeh kafirin hu ing ya qatsla padar ninggal sira um ing yasi kufar Mekah kabeh wa malan ing barang yaf turu yaf gawe-gawe yasi kufar Mekah kabeh wallahu a'lamu bi bidalik wa kadzalika nyakos kitu Sakumaha paras di papaesan piken kapir Keh ma nau di papaesan nakalawan anu paras di cacah karayapte Za Maesan Lilika Sirin Kajal Maloba Minal musriki. Musyriki na musyrikin nati rombongan jallma musyrikin KB mapaesan kotla A dihimkana ngabunuh nasa kabeh anak-anak na bilwakdi salah satu na ngubur anak awewe hirup-hirup itunya sahatan umaapaesan na suroka uhum setan anu jadi babatura na na musyrikun KB Di rombongan setan je jinin benang dibacaki berarti walikaanya kokenina dian lika Syrin piken kebanyakan ti golongan Jalma musyrikin osla aula dihimkana ngabunuh na anak-anak hanjenak musyrikin KB diantara na ngabunuh anak awew di pendem hiru-piru diapaapayasan suroka uhum pirang-pirang setan anu dibararat ke anu di perumpamaken Batur na si musyrikin KB Hai aya sabababara wajah baca anak ayaah zuyina ayat Zayanne hmm. punya hijji kiroatmah benang cena dimamnikken kalawan dimajhulken lapat zuinaina nu jadi na Ibul palang kelapa koslu berarti mazuinalika sirrin Minal musyrikin na koslu Ahim tos esan, di papaysan karena kebanya kanti rombongan musyrikin naon dibunuh na anak-anak na maaneh na

kalawan di dopat kena lapat kosla karena suroka kain pisol kapisah kulapat awladi benang dibaca kama zuyina lika sirin minal musrikina koc lu suroka ihim awladna dijadikan maf'ul gitu. wapihi antara jernalapad suroka ihim Jeng domah napat na kotlu anu jadi nabuleta sebut jumlahmun pasila kapisah ku antara muddo je mudpil kumapul yapat yani A benang tak itu tengahgah jadikan bah mangga jadi menang dibacaki berarti di temca Quran dan Quan kam waka kazukasi minal musris surokahim <laughs> kain pisol kula pada aula The masalah mangga punyaila suroka Ari diidopat kela suroka kapisah kulapad aulalat li Amrihim karena ningali karena kalakuan anakakjallma Jalma kafir musrikin Mekkahkalauan anak beok day ngabunuh anak itu hmm, jadi nuturkan makna berartinya gitu jadi orangrang simpul ke para sadaya pad wa kalika punya Kapna digaraaranan kapitas B Perces gitu kejadian kajjadian anihlaka padronuttos dicacah karaya mana dicaritaken diburi para sada musyrikun Mekkah tea lamun hasil ingon-ingonan nana eta sok ngayaken sasajen. namun hasil tata nena sok ngalakksanaken saajjin sas jena sok dua sabagian sasajin nyater kapatekona katuhan manehna saaj anu hijjido nya nyasa jedan nyuguh ka Allah cenah itu ke Pangerana Muhammad ngen sok biasa berat sabela lamunsasaj ka Pangeran Pangeran namaok lobasa sajajan piken ka Pangeran Muhammad mah Allah saatti bahasa naloslah ce Pangeran Muhammad masugi <laughs> ngomong na wa Innaallahhaniunda Pangeran Muhammad masugih <talking> Pangeran kami memasat nya itu Pangeran mas di sembahan bay ya <laughs> <laughs> nah, eta kallakuan anu model Kitu ki Sami lain cukup pusak itu we di papayasan kukalakuuan anak musyriun Mekahtea sok Dayek ngabunuh anak secara hidup-hidup diantarana mendem anak awew hihiru Hai itu zaman jahiliyah para saddayak jahiliyah zaman kapung kurma lamun pamajikan anak Rene eta ditengklang baik ketika lamun nu lahirna anak lalaki di daama naun sabab je Batur perang Kamdan perang merangan Muhammad jeung sadaya masyarakatnya uh di dama atau lamun lahir anak lalaki tapi lamun lahir anak awwetadel dulu acak itu lantaran ngari betgun anak aww kadang-kadang langsung dipendam hirup-hirup sehingga dibunuh hirup-hirup cara -hirup, dikubur kubur hirup-hirup beda jeng tetangga abah kudus lamun lahir anak lalaki tilok balik di sawah ge lamun lahir anak aww. wow lompat di sawah ya kurang dia ya namun tak itu lantaran kula jengis jengisah bangsa ya <tuh> Sama yang kami dongeng orang itu, Kami mah cuma bukan anak lalaki saya ngeri sawah disawah sanggup balik nange. balik-balik kaca. Kita balik-balik acan Tapi lamun lahir anak lalaki lompat di sawage lantaran jeng jadi biduan kena menangan duit. Ya, ya, ya. Jadi orang jahat. Eta lain cendak, kula sok dongeng jeng orang itu. Orang itu langsung ngomong kan, lantaran sarwa kula jeng ya, orang itu sarwa aja. anak AwW sawah tinggalkan pegawa kabeh para Boga anak aww jadi ronggeng Kenpan sekali ngaronggeg nyawe nah. <laughs> <laughs> e, bahasa dong, bener Ula, ditu, bahasa anak orang itu bener bener utama bukti lain lain katanya lain bener roge okay. Ben ya. Lantaran bakal jadi ronggeng gitu. Ingaran ronggeng teh lo gitu. Taeta biasa duit tiba duit duit. Hari orang Mekah malain, lamun lahir anak lalaki kok di kebun di gunung ker di kuma ke aktivitas tinggal ke lompat ke imah bunga di lantaran moga anak lalaki jeng batur perang. Tapi lahir anak aww, waduh dulu a dibuat balik-balik azan gitu jahiliyah bahu lama lahir kakak Ramun lalaki aman lamun aww dipendem gitu para saat zaman bay tapi jahiliyah zaman auna lebih jahiliyah daripada nuba mana zaman auna macan ka lebih Kangjeng lalaki ggus dippaahan manten di jero itu <tuh>. jadi lahir anak nawa tanlaki ya Allah Rabbi, lebih jahiliyah daripada jahiliyah barulah numantak para sadaya Allah nyarita di ayat nawala taktulu aulata im ngabunuh aranjen kabeh ke anak-anak arannje khosyata imlak karenair mal raat Malat canka lebih Ka jeng lalakitung diasukan spiral segala macamsnyata <laughs> Imrak bahasana lamun loba anak bis situnya tuh lamun boga anak loba anak besi teka didik itu bahasana sehingga diprogramkan anak cukup dua Padahal logika menggambarkan teologika logika salah lagi kabinabina. Lamun boga anak dua gerhat ge. Anak boga anak dua anak nuka hiji bangkawarah kawarah anak anuka dua haram jada. Tuh harah. Coba lamun boga anak sapu gerhat ke? Ge. Lima buang kawarah kaharup lima ayak kene cadaga lumayan. <tuh> <tuh> punya nga bunuharanjen kabeh ke ka anak-anak anjin hosya talakk bisik malarat teka paraban cekolona nunar zuku hum wa ainga rizkian hum araak kabeh anj kabeh waiya kum kunankuru si aran han Ainga rizkihan cekolo laingarariaa ki naana waing di bere mata geh koing diberre le jeng suku gehker nga sahab si wabtagu ming fadlillahi wadkurullaha kasiro cekala fa'idha kudiyati sholatu fang tasiru ardi wabtagu ming fadlillah wadkurullaha kasiro la'allakum tuflihun Pak Ida kudiati solah, ainges beres solat, ulah ngen molor, udah doang kiro beres solat, suhu buka ngarengkol. rengkol. Pak Ida kudiati solah, beres solat pantas sirupil Ardi enggak sekira beber kenjangjangta anusok ngojek startr motor na geraka pangkalan anusok nyuppir startr mobil na geraka pangkalan anusosooka sawwat cincjing pacula lajeng kolewa gitu jeng saja Bi an sooka kantor geras siapken mepen jeng sajabinana anusoknya ngan duit nakutas behbaya doang Abah Kudus siapkan gur tas bena mau siruparddiwab Ming Fadlah geraangan faing di bere mata jengle di bere celi jeng denge diberre iung jeng ngambe di bere letah lisan jeng ngomong diberre panangan jeng ngaah sampe jeng ngalangkah H jeng titah mikirwabgu Ming Fadlah gerak u ngang ngarengkol ngarengkol paneta santrima wajib lamuntnta salalat Subuh wajib sare ngena naga ka bina-bina eta gerah wabtagu ming fadlillah wadkurullaha kasiro tapi senajan neangan nafaka wabtagu bari neangan nafaka tapi awas wadkurullaha kasiro ulah tinggalan kudu dikir ka Allah itu ulah tinggalan kudu dikir ka Allah La alakum tuflihun lamun geus kitu anjeun meunang bahagia, bahagia. Ulah nangkeup tu urdi tungtung lincak, lamun tamah yeu poy aing nu mere duit sa milyar Wah. Lamun tamah aing, lamun ayo lamun tamah lamun tamah batur mah geus melek jago, melek bonteng geu ngomongkeun lamun tamah weh lamun tamah. Mamajikan mah di imah mayun mah geus boga beas. punya ngomongkan lamun tamah cairnya cena gitu naon nada la <laughs> cair ngajual laon ki samurai lamun taahk pemaajkan labun tamah naon lamunb ranante babi rante bedul cair oh, ka bagian 5 miliar lamun tamah lamun tamah hari anak rek jajan jeng dahar kalaparan gara-gara lamun tamah <laughs> di kala lubur nah nu narzukuhum wa iyakum aing nu ngarizkian nah nu narzukuhum wa iyakum ulasin aing nu bakal ngarizkian anak sla hitang hittoang ka saknya ngabunuh anak secara modern sebelum lahir kadunnya cangkanyewan bikang jeng lalakia dibunuh dengan cara anu gagah peralatan anu mutahir pengobatan anu hebat paraadaa ngabunuh anak karena maksudna tadi te lamun loba anak bisi kalaparan tenyatu teka paraban tekan pakhan teka didik, karena khit ang kabiro ay khito ang kabiro dosa yang sangat amat besar para sadaya nah jol be dicari takkan di nambu giyah cek buku abta ibnu yunus wa ibnu salam bi anahu la lil marati antas takmila dawaan yam na'ul habla walau biridu zauji dina dina bugiah Abta Ibnu Yunus wa Ibnu Salam parantos patwa Ibnu Yunus jeng Ibnu Salam bi anau kalan sanyana kalakuan la tahilu lil mar'ati antas takmila dawaan tehalal halal ka awewe nganggo obat-obatan gitu yamnaul habla anu nganggo obatna supaya ulah reneh karena lamun reneh unggal tahun reneh unggal tahun reneh tunji tunji tunji, tunji Lah, bahaya bis itu bisa nyatu bisa tekat didk ke anuanuanu maka yamnaul habla dicegahlah supaya ulah rene yamnaul habla walau birho jauj sanajan menang musyawarah jeung salahkinah eta tetap te halal hukum na haram para sad kami mal nyegah tapi nga jarangan yang nga jarangan mapan lain nyegah Umlamun ngajarangan baik Atina biasa naweoksa tahun hiji yang nga ju satu tahun hiji Ilima satu tahun hiji T ya Jaang ilu berjamaah jeng Batur ayaang la ganca ilwan Jamiahan jeng Batur hayang bakkti kas salalaki itu jalan Mu utamaama Kudus satu tahun hiji bor-borong urusan Batur. ka urus anak jeung awak sorangan geh I di jarangan tilu tahun hiji tilu tahun hiji ku matatah eta ayasaba bacara lamu niat na kanggo ngajarangan hukumna wenang en praktektina ngajarangan anak ayaah nu hukum na haram mana haram? lamun ngajarangan na anak kalawan ngo ngaroba kudrat diantara anak ngasuke spiralkana lobang bunga oh, eta maram hukum na <laughs> sana aja niat na bagus ngarobatak diutama jadingengenah na uh tablon Hmm, bejana ce gitumajikan as spiral uh, <tik> <nyon> mai, gitu. <tik> <tik> tapi lamun nganggo obatmah kakara diku Manunang untuk halal manenwenang doaunang <tik> dongkomonah mante ayayan wajib para sada itu asup kabek na ayayan wajib ayaah manatahlah munttas dioperasikan ketika atas dioperasi di bedel diseser kan keluar orok pan eta dijahit saja di lem gitu tebak ngomong namah dirapkanjahit-jahitkeneh di lemeta pengaagaan jarak batas didiantara sekian mah Wayana ulah hamil Dei sedangkan entah masih eta ngaranna kasebut nah biwir ucinge nitil ucinge teka ka langsung pelendung bay namun kudu nungguan sabababara tahun para sadaya ulah kasaba liar salahkin Wah nungn satu tahun u nya bahaya nyalemet ke nyawa penting nyalemet kekah harmonisan rumah tangga salaki supaya jajan ke kotakan Batur penting Ta, penting demi penting ngomah kap pasura dalka dokterter kandungan kodumair nah cek sodal jaga baik supaya ulah hamil terus asuka be askab baiknya lemet ke nyawa eta hukumna waji Nuki Tuma supaya ulah pa tak uang-urang jahiliyahmah borosot anakpikangpendedem anak lalaki 12las itu Maaf hmm. Liyaud dohong ayhong supaya setan-setanat ya setan anu menguasai musyrikin rek nga hancur ke nyata musrikin ku seanaat ya suroka depan setana setana sanajan manusia setan ilinzi si, manusia babatura nana anu karakternya karakter setan karakter jinin. punya tujuana natasi setan setan manusia karakter setan sana ja manusia rek nga hancurkan musrikin tatangga na kaumwalial bisuhim campur baurken antara nu benerjeng nu goreng nek campur nek dilos gitu walauya Allah lamun Allah ngersakan mapa au punya Emang la Allah kesamah mual bisa terjadi kaluan musyrikin ngabunuh anak tea sanajan dipendem hirup-hirup ce Allah hirup menghirup namun Allahkersa Allah mahkumakersa mah, anak mah nah. nek meredarajat kajjallma letik jadi jallma gede kersal Allah mahtik Kenjallma gedetina gede jadi lettik Allah mahkersan para sad Ni rek mere naik usaha na, tina usaha letik jadi milider Jalmahar kawasanrek ngarat gagen milider jadi jallma kerek kawasan <tik> Allahmah itu numantak cek ulama waingkana sogoalmak sudah kabiru la una lamun jalba lettik Allah diberre sukses. Palkabirunalal mauuna palkabiru nalat alal mauuna makajallmaal degeh darah ratng menta pitulung para sadaya jadi gitu ulang nganggap kurang Kidullah Jalma Kidul yusap pele C orang sibaliung deket Ka gunung deket kabedul jauhkabedug Ayo olong ngangkat derajat maka orang sibaliung Jokowi kita datang ka Cibaliung punya kamah oh, diliwat bay itu anuka dua Asya Allah teal, ulama ahli tadqroti kalangan ah hadis pernah para sadaya masihan bewara Rasul lewat hadits nak rasul Ihamu salahatamin umat wudhunya ah arajirkabehkatilugtina umat aing ckangjeng Rasul punya mana ka hijji salahsatan goniian kodi takororo Tina Tadina Jalma Benghar turun Ararpat naik Alpat turun Lexus naik Lexus turun Pajero naik Pajero Innovaopa ka Innova Imahtu Boga sendal sendal acan buangkro Tina Benghar kaki gusur para ku hutang gede bangkrut usahana eta cek rasul kudu dikarunya anta ah, tak usia kabeh kitu karunya datang ka abah kudus jalma beunghar anu geus ngahutang beas pani seungseurikeun ka abah kudus mal yang engke kudu ngahutang beas segala macam jak imahna ge kuat mentereng kitu horenganan imahna geus aya pengawasan bang para sadaya awah geus teu bisa batur Ulah, mikir tadinya Bah Kudus karunan ulang untuk di huttangan berek diaih tadinya Jeng Dahar Batur enak kudu-karunnya cetras Jalma penghar jadi ballangsa nuka dia nuka dua parasadaa Pakhan yal Abu Hujuhal Kyai anu di Lalagaku Jalmabodo kupeddah Jalma Bobodo bo loba duitna anu sak Dayek merek ka Kyai di Sumpeln tasungu Kyai para sada ba me Ja boddo na ka Kyai ketika Jalma bodo na ngalaksanakan pahara man jadi bos rentenir karena lobang amplop kaki etek nekom haram menkut ganunai ha kagok na sa ba mere nah. disumpel pejabat bodoh tenyaho ke agama tapi loba barang bere kakyai nggak bangun pesantren nggak segala macam ketika pejabat ngalaksanakan salah satu kalau kanu diharamkan ku agama men tadi ku kiai pan bingung ngomong kiai waduh bahaya iya itu tak etak kudu karunya cek rasul pakihan yal ampu jalma pakih tapi dipermainkan ku jalma bodoh punya kalau ressan Jalma boddolna berwibawa lo ba kay nah. anuukalu Jalma Luhur pangkatna para sadaya Angus eh, jadi pejabat Nahuku oh, jadi DPR mau mobil-se eh barang nges, jeren jadi DPR nah. jadipangsi untina pejabat Nah Aduh Hai kudu karunya Ewa. dihargaanku masyarakat na lamun jadi pejabat nanger nah, saing baik di masyarakat guru dia di masyarakat benerun jadi pejabat Nah karena kau ukurku pangsiun nges jadi pangsiun datang ke dia di lewe datangangga tuh di leweanku di lewean. batu itu tak tak para sadaya walauya Allahu lamun Allah Babariun, kita, gampang jasa Mapa Al mual bahan terjadi pekerjaan musyrikin ngubur anak hirup-hirup kadang dikubur tapi hirup wae padahum wa mayaf turun ges Muhammad tinggalkan kalappan musyrikin daya gua mayaf turun ulah iun anjing gawe bobohongan gawe bohong jeung jallma-jalma tirombongan musyrikin Mekah waoluwalalah